الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكر فيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى لا تؤثرون حياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 الله
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hal ataka hadithul ghasiyah. Wujuhul yawma idin khashi'atun 'amilatun nasibah. Tasla naran hamiyatan tusqa min 'aynin aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dari'in la yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhul yawma idin na'imatun li sa'yiha radiyah. Fi jannatin 'aliyatin la tasma'u fiha laghiyah. Fiha 'aynun jariyah. Fiha sururun marfu'ah. Wa akwabun mawdu'ah. Wa namariqu masfufah. Wa zarabiyyu mabthufah. Afala yanzuruna ila ibli kaifa khuliqat. Wa ila as-samaa'i kaifa rufi'at. Wa ila jibali kaifa nusibat. Wa ila ardi kaifa sutihat. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Lasta 'alaihim bimusaytirin illa ma tawalla wa kafar. Fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum. Thumma inna 'alaina hisabahum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Faqad faza al-muttaqun. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Para ikhwati iman, alhamdulillah
Urang sanggakeun puja sareng puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala kalawan kurnia anjeunna kalawan rahmat pangasih anjeunna urang sadaya ditakdirkeun tiasa jumponan kewajiban ibadah saum sasasi lamina dina Ramadan anu nembe kalangkung. Maka bila enjil urang sadaya jumponan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalaksanakeun salat Idul Fitri sebagian dina syariat Allah anu disyariatkeun ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ikhwatul iman sadaya jalmi dipaparin nugraha iman. Sadaya jalma nu boga ilmu malah dipaparin nugraha iman ku Allah Subhanahu wa taala. Geus karuan pikeun jalma anu kurang ilmu atawa teu boga ilmu. Dalam kadang-kadang jalma anu boga ilmu anu loba hanyahona tapi mungguh saimanana takan masjidkeun kulantaran ilmuna eta bakal saang hatena dina ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Leuleusna awak urang ngalaksanakeun tugas ti Allah, lunturna hate lunduk ka Allah Subhanahu wa taala. Ngarupkeun nikmat anu panggede-gedena dipaparinkeun ka makhluk saantara alam. Sakabeh alam dipaparing nikmat, tapi nikmat anu pangagung-agungna yang dipaparingkeun ka jelema iman. Kulantaran kaimananana si aya hiji rintangan anu bisa ngahalangan ngalaksanakeun taat ka Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin ikhwatul iman, tetela jalma anu iman ka Allah ngabogaan sifat anu saang ribo hatena. Ribo di pangeranan ku Allah. Rido ngagem agama Allah, agama Islam. Rido nuturkeun uswah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manehanana menembongkeun pernyataan kerelaanana. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Abdi ridho itu pernyataan hidup mukmin. Ridho pisan di pangeranan ku Allah Subhanahu wa taala. Ridho di paparing hirup sarta bakal ridho bakal nyamperan pae. Ridho di paparing bunga lamun Allah anu memang nakdirkeun abdi ridho di paparing sihatin atau tinggal. Sifat ridho di pangeranan ku Allah nyarupakeun hiji tanaga dikeun tiap-tiap jalma nunggulkeun hirup anu pinuh kamanfaatan. Sabalikna jalma anu teu ridho di pangeranan ku Allah nyarupakeun bibit buih timbulna karusuhan dikeun masyarakat, timbulna keresahan dikeun tiap-tiap pribadi. Dina zaman kiwari, dina zaman serba canggih, serba modern, panyakit oge milu canggih, panyakit oge milu modern. Lain sakadat sumerap kana kulit daging, lain sakadat sumerap kana awak tulang balung daging, tapi panyakit leuwih parah sumerap kana hate kana jiwa. Nungaran stres, anu ngaran stroke, pirang-pirang jalma anu teu kurang nanas. Saliut teh paribasana kurung nangtung siang leumpang teu manggi pangabetah dina hirupna. Teu betah nyorangan, teu betah lobaan. Lantaran diri teu boga kaliboan di pangeranan ku Allah Subhanahu wa taala. Dirina ngabogaan angkeuhan
Yen manehna anu bisa kawasa. Sagala kahayang kudu bisa kacumponan. Sagala cita-cita kudu bisa silekanan. Hituna kacumponan kahayang. Hituna silekanan cita-cita. Kadirina ngarupakeun hibang balu. Tekanan batin anu katida beratna. Sabab hatena kosong. Ina kayakinan yen dirina dikawasa diatur ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Para ikhwati iman, serah bongkok kana jalma mukmin ngalaksanakeun ibadah saum ngarupakeun bukti ridho na di pangeranan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukti ridho na di pangeranan ku Allah, ridho narima Islam. Islam anu jadikan pedoman, dijadikan tuntunan Allah pikeun sakabeh manusia. Rea jalma anu embung narima, tapi hayang wenang kabagdaan. Rea jalma anu nolak kana al-Islam, tapi hayang wenang kauntungan dunia akhirat. Tangtuna urang oge bisa mempertimbangkeun kumaha arek bisa menang bagja dunia akhirat. Lamun bari pawis jangkarna al-Islam teu ditarima dina kahirupan. Para hadirin ikhwati iman, minan al-Islam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maparingkeun keterangan bunia Islamu ala khamsin. Diadegkeunana Islam dina 5 perkara. Syahadati an la ilaha illallah, kahiji dina pernyataan syahadat ka Allah sareng syahadat ka Rasulullah. Wa iqamis shalah, kadua dina ngadegkeun salat. Wa ita'iz zakah, katilu dina nyumponan kewajiban zakat. Wa shaumi Ramadan, anu kaopat nyumponan kewajiban saum dina bulan Ramadan. Anu kalima wa hajjil bait man istata'a ilaihi sabila. Ngajugjug ibadah haji ka Baitullah pikeun jalma anu parantos tumpon kakal kawasa pikeun nyumponan di jalanna. Para hadirin, kalimat anu kahiji bunyal Islam, diadegkeun al-Islam dina 5 perkara. Kalimat diadegkeun Islam dina 5 perkara, mere hiji ciri, mere hiji harti. Yen saenyana Islam teh hitungan sakadar 5 perkara. Lamun diadegkeun dina 5 adegan, dina 5 tihang, tangtu kudu aya anu diadegkeun dina luhureun tihang. Diadegkeun Islam dina 5 rupa, syahadat salat, zakat, saum sareng haji. Artinya kudu aya nu ngadeg dina saluhureun anu 5. Di mana hiji aya nu ngadeg luhureun anu 5, artinya al-Islam pikeun eta jalma kasan kumplit, kasan kafah, kasan sempurna. Sahiji dina luhureun syahadat salat, zakat, saum sareng haji. Kudu ngadeg al-akhlaqul karimah. Akhlak anu mulia diperdi tiap-tiap muslim sabada ngalaksanakeun rukun Islam miara akhlak anu mulia anu jadi pangabutuh tiap-tiap jalma. Ini budak leutik keneh jeung dididik kana al-akhlaqul karimah. Moal aya kolot jadi korban kaputing kulantaran anakna. Moal aya anak terlantar akibat kepirosan jadi kolotna. Moal aya bawahan korban perkosaan atasanana. Moal aya atasan anu bakal dijatuhkeun, bakal dirujukkeun ku bawahanana. Lamun memang manusia ngagugu akhlakul karimah. Seueur hadis anu natelakeun yen sawarga nutup pikeun jalma anu keur ibadah akhlak. Sanajan manehna ngadegkeun salat, sanajan manehna bulak-balik munggah haji saban taun ka Mekah. Hiji riwayat
para laki-laki hiji sahabat mau kalawan kusadarea disangka hade yen manehna bakal kasawarga nempo kana wakalna ibadah salat nempona kana zikir tapi Rasulullah nyebatkeun hanjaka manehna tangki ka neraka. Naon sababna ya Rasulullah? Begini kitu sabab manehna ngungkung using dikencar dikuruju kungkung dari parab dikencar ge henteu ketika pan kalaparan. Alatan using kalaparan lantaran dikerem dari parab ketulis ati kasawarga. Tanda al-akhlaqul karimah. Silang-silang hadis anu nacelake. Mangkana yu'minu billah wa yawmil akhir fa yukrim jarahu. Sajama anu ngarasa iman ka Allah jeung ka akhirat, geura mulyakeun tatanggana. Geura mulyakeun tamuna. Dia nacelake yen al-Islam teu mahi beda ukur geus ngalakonan salat. Yen Islam henteu cukup teu ngajak beda geus munggah haji bulak-balik. Beda geus saum Ramadan, tapi akhlakna rusak, moralna bejat. Distimawire kana hak batur diperkosa. Distimawire kana kepentingan batur, asalnya sorangan. Kulantaran itu hadirin kaum muslimin. Dibokeun hati urang nampi Islam lewat saum Ramadan kamari hawa nafsu urang paling ditundukkeun ku urang. Karena sadaya tuntutan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakan kumpul ku akhlak kumpul. Maka kudu ngadeg dina 5 rukun Islam aya anu disebut taqwimul syariah. Cita-cita, kahayang, semangat ngadegkeun syariat Allah. Di mana urang nyaho ngeunaan aturan Allah, sing hayang harita keneh coba segera laksana. Tanda kesetiaan diri ke Allah Subhanahu wa ta'ala taqwimul syariah. Mimiti masalah-masalah anu patari masalah ibadah anu arajul. Ketika masalah-masalah sehari-hari anu arawi di mana terang aturan Allah, di mana terang tuntunan Allah, sing hayang buru-buru nuturkeun kana eta aturan. Lamun teu boga semangat eta, salatna bakal garing, bakal kerontang, moal ngabogaan jangiang moal aya jiwa salat dina kahidupan sapopoena. Puasana moal menjiwai sabab teu aya cita-cita ngadegkeun syariat Allah. Dina diri urang kudu ngadeg syariat Allah. Dina rumah tangga urang kudu ngadeg aturan Allah. Di masyarakat Islam kudu ngadeg aturan Allah. Sabab saha nu rek nirosea kana aturan Allah, aturan Islam, lamun lain umat Islam nak sorangan. Rea pisan kejadian-kejadian. Dina zaman kiwar, umat Islam sorangan, salat perlu, puasa perlu, munggah haji mah malah komo daloba duitna. Tapi dina larasan tatali hurik urusan aturan-aturan sapopoe seperti embung narima karena aturan al-Islam. Kumaha cara berekonomi, halal jeung haram parantos teu dipake, teu diperhatikeun. Kumaha dina cara bergaul remaja oge bongkolot, mana halal mana haram parantos teu aya perhatian. Dina ngalap rizki kadang-kadang tos teu mirosea halal haram asal meunang. Lamun kitu tangtuna kaislaman urang salilana moal bakal cecek sarta Allah Subhanahu wa ta'ala moal nampi ibadahna jama-jama anu teribo narima kaislaman aturan Allah. Allah moal nampi pangampurana jama-jama anu ngan teribo karena segala aturan sareng patokan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang bisa kaijin kumaha benduna, kumaha bakal tindakan pamarentah lamun dirabah pamarentah. Lamun hiji warga nolak kana undang-undang. Lamun hiji masyarakat nanduk kana keputusan-keputusan pamarentah. Eta lebah pamarentah.
Kumaha urang bakal menang karidoan Allah. Kumaha urang erek menang hampura si Allah. Komo deui erek menang sawarga Allah. Lamun hirup urang dibang baluhan, kurasa hate berat narima aturan Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu ngadeg dina luhureun rukun Islam anu al-jihad. Jihad hartina ngerahkeun sakabeh pangabisa, kanyaho jeung tanaga pikeun ngalaksanakeun kahadean. Pikeun ngaluarkeun pikeun merek kemanfaatan anu sagede-gedena ka dirina jeung kabalarea. Ngaranna al-jihad. Sanajan berat dilaksanakeun, sanajan kudu ngabeya dikaluarkeun. Seperti jihadna Bapak Tani dina mulasara pepelakanana, najan kudu ngaluarkeun barang nu aya di imah, pikeun ngarawatan pepelakan, najan kudu kurang sare neang saijang nyiraman pepelakanana, sadaya teu ngajadikeun hahalang pikeun ngalaksanakeun eta pagawean. Eta contoh dina jihad. Lain nu ngaran jihad teh sementara anu ngaluan anggapan yen jihad teh kotor, jihad teh keras, jihad teh brutal, jihad teh radikal, lain eta. Tapi jihad eta kesungguhan diri dina ngalaksanakeun tanggung jawab, utama tanggung jawab diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Moal aya hiji pagawean anggeus lamun teu make jihad. Cita-cita nimbulkeun kaberesan, cita-cita nimbulkeun kedamaian, silih ajangan silih hartikeun antara urang jeung urang. Ini pengertian. Lamun di antara jalma dua bae teu boga saling pengertian bakal tektok. Lamun di antara salaki jeung bojo jeung rupiah wae teu timbul ayana pengertian, silih ajangan geus bakal timbul karusuhan rumah tangga. Atuh tangtu komo lamun sanagaran, atuh komo lamun tidak jalma anu rea, di mana tiada saling pengertian, di aya silih ajangan bakal wujud di badan duaan di rumah tangga. Silih ajanan anu beunghar kanu fakir, ngahargaan si fakir kanu beunghar, nu beunghar jasa beunghar ladang sorangan, nu beunghar jasa pinter anu boga asa menang rosana sorangan, tapi nu beunghar ngarah sakit. Yang beunghar nate dibantu ku kesangna jalma-jalma laleutik. Si penguasa, si adigung, si sombong pedah teu boga jabatan, tatangga ge teu direret, nu leutik mah komo, sabab kadang-kadang ngarasa dirina turun gengsi, lamun kudu bergaul jeung jalma pejabat. Lamun itu ngaran kabeh pejabat, rakyat yang tangtu bakal jadi kekeset. Di mana rakyat jadi kekeset, situasi keamanan oge bakal terancam. Islahul zatil bain, ngayakeun Islam kedamaian kerukunan silih ajanan di antara urang sareng urang. Para hadirin, eta adegan anu kudu ngadeg di luhur rukun Islam. Dina Idul Fitri dina lebaran kekurang lebaran fitrah. Adegan luhur rukun Islam dina awak urang. Di pula warga orang perlu orang dikontrol, perlu diayakan peninjauan, di mana ayat nu kurang perlu diservis, di akhlak di orang narajang dina teu hadir, di akhlak anak orang, di bojo orang, di keluarga orang perlu segera servis. Sebab akhlak ngarupakeun landasan anu utama pikeun bisa ngahontar sakabeh kahadean. Tanpa akhlak kahadian mual rusak kabeh. Bisi dina awak urang taledor, joledar kana parentah jeung aturan Allah. Bisi bojo urang anak urang taledor, joledar kana aturan jeung kawajiban Allah. Buru-buru servis, buru-buru hadian. Anu ngaran Idul Fitri mulang kana situasi bersih samemeh kotor. Fitrah hartina bersih samemeh kotor. Zakat hartina bersih sabada kotor. Lamun sabada kotor dikumbah dibersihan zakat karana. Lamun budak name boga dosa fitrah karana. Panutup tina ibadah saum zakatul fitri.
bersihan diri orang anu geus kotor sehingga nemu deui kana kajian bersih sameme kotor. Maka servis kana sagala rupa anu tadi sangkan benar-benar orang bisa mulang karena sipo kebersihan diri sameme kotor ku dosa ku doraka jeung ku rupa-rupa kasalahan. Insya Allah lamun kitu tekad urang, lamun kitu sikap urang dina Idul Fitri, bakal katimu sareng amisna lezatna saum, lezatna ibadah. Ulah sabalikna, dina sasi Ramadan urang bisa sobar, boboran lepas kabeh sasobaran. Boboran dipake kasombongan, boboran dipake foya-foya, boboran dipake pakatangtang, petang-peteng, ngajago lamun di kalangan budak anu keur memujuna rosa lain kitu, tapi tuluikeun sikap-sikap kahadian anu parantos urang kapilih dina sasi Ramadan kamari. Allah Subhanahu wa taala parantos jagawi walladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Sanyana jalma-jalma anu parantos ngaromo ngaku mangeran ka kami ka pangeran kami di Allah. Tuluy marena istiqomah angger ajeg dina kahadian bakal turun ka marana para malaikat. Mare seger, mare ludeng, mare wani tetep maneh dina kahadian dina kabeneran kita mual ka pangijin kadiri, mual ka pangijin kasisa. Istiqomah ieu anu jadi ajegan urang sabada saum Ramadan dina taun ieu. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala nyaangkeun hati urang sangkan urang sadaya awas kan bener. Sarta bisa ngalaksanakeun anu eta bener. Muga-muga Allah nyaangkeun hati urang awas kana salah. Sarta Allah mabarkeun kekuatan ninggalkeun anu salah eta. Muga-muga Allah ngahampura ka urang sadaya dina sagala kasalahan leutik gedena karasa tikarasana dihaja sareng dihajana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.